dongeng-dongeng teh naon atuh. Nya eta we cek urang ge anu ti peuting dinu poek. Ah, naon? Dinu poek pan di kampung mah jeung eueuh baterai jeung eueuh naon. Itu aya jelema tidak aya jelema, sieuna sok akrab we kalem. Ih, terus di mana Din? Cek itu teh, ah ulin eh ceng. Ari geus jauh aing mah lain Udin, paduli aing lain Aceng. Isahan ngarobrol nya. Bakat teh sieunna dinu poek mana Din? Wih, ceng. Geus jauh aing mah lain Udin, paduli aing lain Aceng. Jadi saha sebenarnya tuh. Urang mah dongeng nu favorit mah aki-aki. Aki-aki dina kapal. Dina kapal teh kapal euy keur ngariung dina kapal laut. Nah tuh aya gejebur teh jelema ti gejebur. Eueun wani nulungan da nu jago ngojay. Itu tulungan. Eueun bisa aya aki-aki saurang gajeleng, karwak tewak. Wah, aduh cek sareu. Alungan tambang, dialungan ku tambang, tewak naik kana kaluhur ka bawah eta kabeh pada muji ka aki-aki. Waduh terima kasih bener aki mah jiwa pahlawan. Lamun teu ditunggu aki mah cilaka. Eta diparujik itu dipalotret kalah gegebes. Cicing-cicing aja dong ah lain nuhun-nuhun. Saha tadi nu nyuntrungkeun aing. Si oreng lain dulu. Aya nu ngajoklok. Aja. Aduh, dongeng aing teh rea. Eh, teh geuning anu. Dongeng nu ngeunah urang nu dina kereta api. Tukang kupat tahu tukang kupat tahu sisi rel keur ngumah piring, piring banera naon lawan lawan beureum. Beres ngumah dikebut-kebut kereta api ngaliwat. Reuwas atuh teh masinis. Sugan teh eta bahaya di rem truk begitu eureun nolol. Aya naon mang? Teu aya naon kantun bumbuna wungkul. Goblok siapa? Mana wae. Maksudna mana nek bariskeun sakola anu teu sieun ku pamajikan baris geuning. Heeh. Pan aya dikumpulkeun cenah di hiji kampung teh. Kabeh lalaki salemur teh sadesa dikumpulkeun di lapang. Cek bapak lurahna teh. Urang pisahkeun euy. Lalaki anu teu sieun ku pamajikan ka belah kenca. Anu sieun ka katuhu. Kabeh atuh ka katuhu, berarti pan sieun kabeh ku pamajikan. An aya hiji saurang belah kenca, duh dipuji wanian ieu mah. Kunaon maneh milih di dieu? Duh ka atuh da dipiwarang ku pun bojo. Heuh sia ge di ditu. Baru dipuji, wah ieu jelema wanian. Teu sieuneun ku pamajikan. Maneh kunaon di dieu? Duh ka da dipiwarang ku pun bojo. Heuh sia ge ka itu. Aduh, aduh. Tah dongeng teh lobana teh euy. Resep dengan kabungah dongeng mah. Nya atuh aya dongeng mah kudu kitu. Aya jawara dua pan pasea euy. Wah, pasea. Makaning geus mumusuhan setahun-tahun duanana jago. Atuh teu kira-kira eta mah. Kabeneran pisan nu atas jambatan. Rek mundur gengsi, bet pas samprok di tengah-tengah. Wah, serepetnya buat bedog nu saurang. Waduh, ieu cilaka cenah ieu. Anu saurang deui sarua euy. Bet teh di kabeneran pan mawana mawa peso belati. Wah, waduh ieu mah piributeun. Teu siap bedog teu nyebut bedog ka hareup. Sia nyaho naon ieu? Bedog. Ari ieu belati tukur sama hayu. Ai sugan teh gelut. Plong teh duanana ngemplong. Ieu pasti jawarana orang Jatayu ya. Aduh, tah aya jawara mah tuna maneh geus ngadenge dongeng jelema nu jago. Jagoan. Anu gegebegan. Lain jagoan ieu mah moal. Mawa duit euy di karungan. Makaning geus hampir maju ka peuting. Aduh, kumaha lamun aya rampok. Tapi ah bismillah we kumaha engke. Buat bener di tempatnya sepi rampok limaan lalaki. Cilung jeleng nyarap marawa bedog. Ditinggar kabeh. Eureun sia, sia nyaho aing naon. Tapi eta pura-purana eta nenang-nenangkeun maneh, rek nanaonan maneh kikieuan ka dewek. Reuwas eta nu marawa bedog. Ieu pasti nu mawa duit teh jawara. Deuk naon sia teh kikieuan? Marawa bedog dikira aing sieun, kadek aing sok nyampurkeun malunur kabeh. Allah cenah. Kadek na sia malunur. Teu wani ti hareup ti tukang sia. Malik ka tukang, aing geus ka tukang meureun warani, pupet ngararadek. Geus ya, geus. Paeh aing. Sugan teh jago. Paeh we aing. Atuh sararea ge bisa. Duh. Alah. Oh, da ari dongeng mah. Tuh nya paeh. Oh, da dongeng mah tuh euy. Loba. Urang sok inget mah dongeng-dongeng mah. Baheula teh anu paling favorit urang teh dongeng teh naon nya euy? Tukang celep. Lain, lain nu curugna eta teh. Lain tukang celep aing nu keukeuh mah. Oh, tukang celep. Hiji mangsa bangsat mau ka loteng. Beureunan lotengna teh bobo, janelana teh kusena rusak. Dikosebat teh bangsat teh, labuh ka handap. Tut, paeh bangsat. Duh bakat ku sieun raga paeh. Keluargana menuntut karena boga iman. Tidak ridho ini sampai meninggal, terpaksa dilaporkan ke pengadilan. Ku pengadilan akhirnya nu boga imah ieu kudu dihukum gantung supaya paeh sarua. Ceuk nu boga imah ulah nyalahkeun sim kuring, lain saya nu salah mah. Anu salah mah tukang kai anu nyieun kusen ieu. Teu baleg nyeunna, matak jelema ti soledat. Dipanggil tukang kai, sia kudu digantung. Cek tukang kai tong nyalahkeun abdi. Tah awewe tatangan nu baju beureum. Nu baju oranye. Nah, abdi nyelep baju kemana? Cek abdi hejo, nah dicelepna oranye. Lantaran katempos yang ngaganggu ieu teh. Aya wae awewe eta teh nu make baju oranye. Awewe baju oranye dipanggil, sia kudu dihukum gantung. Cek awewe nu oranye ulah nyalahkeun abdi, nu salah mah tukang celep, Pak. Nah, abdi pan hayang baju teh saresna oranye, hayang hejo. Nah, nganu dicelep oranye. Tukang celep dipanggil, sia kudu digantung. Ngabantah ka itu ka dieu, eueuh alasan terpaksa kudu digantung. Digantung, ai teh algojona teh jelema belegu. Tukang celepna jangkung, ai tihang gantunganna penek. Atuh teu ngagantung-ngagantung teh pae-pae. Cek hakim geus dihukum we. Hese Pak cenah. Nah, jangkung teuing nya jelemana. Ai sia bodo-bodo teuing, neangan tukang celep penek. Tukang celep penek keur nyelep, hayo hayo milu we. Naon? Digantung sia. Naon dosa abdi? Penek sia. Barang geus digantung teh. Atos atos tuh. Adil karo sadayana adil. Nah, pada eta alasan abdi naon make dihukum? Penek sia. Eta hukum meni gampang kitu nya turun. Zaman ayeuna mah hukum teh. Tah model kitu. Model kitu ayeuna Kang. Hah? Hukum ayeuna di urang teh model kitu. Nya sigana mah. Nya kan zaman Waktu kecipta. Hukum teh kacida gampangna. Nya. Tah aya zaman ayeuna mah hukum teh teu hese. Nya, ta eta. Ada sultan politik. Nya mending siga si Abu Nawas nya. Nya. Ka itu ka dieu mah mawa panto mobil. Ku batur teh dising-sirikeun, ai maneh jiga nu lieur nya ka itu ka dieu mah mawa panto mobil, naon gunana? Da sia nu teu ngarti mah. Aing mah panto mobil ngahaja, lamun hareudang buka kacana. Tiris tutup. Karti cenah bari ngagidi. Ai sia. Lugunya ya filosofi. Nya tenang. Heuh atuh dah meureun adi kitu mah. Ngeunaheun pan. Tah. Ieu ye mata ai dongeng-dongeng mah euy da. Da kumaha dongeng mah kitu kabeh ge. Tah, pan aya dokter jiwa mah karunkeun ka ceurik. Kumaha teh Kang? Nya aya nu sakit jiwa meureunnan. Terekel naik kana tiang listrik. Tuh. Yo cocoretan make spidol, citikik seuri sorangan turun deui we. Datang baturna saurang naik ka luhur, maca turun deui si serian. Opatan limaan turun cek dokter ieu naon sia jarum seurikeun naon panasaran naik ta dokter. Barang geus nepi dina tungtung teh tulisan, tah ieu tungtung tiang listrik teh goblok. Sugan teh penting. Aya deui dongeng nu gelo mah. Dokter euy. Tengah peuting jam 1 jam 2 lah dokter ditelepon kering. Ieu sareng dokter, muhun, aya naon ieu? Adi bade nyuhunkeun tulung dok. Kunaon? Babaturan abdi nuju ngalereskeun bohlam kasetrum. Cek dokter teh, atuh maneh ulah cicing atuh. Har, apa abdi mah bohlam? Ini nelpon lieur sia. Sare deui eta dokter. Apa abdi mah bohlam? Itu. Aya deui sarua anu kitu. Datang ka dokter jiwa euy. Abdi bade nyuhunkeun tulung cenah dok, abdi teh gaduh dulur. Sok rarasaan teu normal. Kudu teu normalna kumaha? Sok ngarasa dirina jadi patlot. Sok ngarasa dirina jadi patlot. Manya bawa dulu ka dieu dicandak ieu ge bari ngaluarkeun patlot tina jaket. Tah ieu. Sia gelo mah. Lain dulu.